Kata. Sok ayah nama gerahar es atau kaitu tu. Kapan wajib tengah seperti ini ni manggis tunuh ya teh. Cukai kan ini wari. Mana marek naron sare baik. Hihihi, buhun atu. Jadi si mabdi nge perantes tunuh ya teh. Kapan pas perjalanan jauh atu. Oh nyamang lah. Ayo orang sarikan halak. Kanu isukan lah orang mulang. Atau di kes gitu mah. Tiwana na teh. Ngadon dereh lah we. Sarare. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun beraya tebang dangudinya dina acara dongeng Sunda atu kamari teh nembe dugi kadinya nya dina jajara si jaluk hayam gayu ngamitra supados teh nyangkolong dengan waktu kurang sami-sami dangukeun kumatrasna ieu jajara carita wilujeng ngadangukeun krungu. Ayeuna nama urang kocapkeun we poe isukan sabada pamitan ka niniwari. Raden Seta jeung Mang Ude teh marulang we ninggalkeun Basir Tukul di barung ku hate anu bungah. Sabab geus hasil maksud kiwari mah gede harepan bisa ngarebut tahta kaadipatian di leungeun si Tarman. Dumeh boga angkeuhan kiwari mah geus boga hayam anu leuwih hebat cenah batan si Jalub. Anu geus dingaranan si Sonjaya teh. Mitra kaum dangu keun urang tuna carita Raden Seta anakna Adipati Suradipraja teh. Anu rek males ka nyari ka si Tarman. Ayeuna mah urang catureukeun di Kadipaten Lingga sabada ti poe ti saprak diumumkeun bakal diayakeun acara di arena patarungan ngadu hayam. Kiwari mah eta tempat geus dipinuhan ku para panonton. Para tamu undangan geus haladir malah mah dipisah poeun deui eta acara. Para tamu undangan teh geus araya malah mah dipernahkeun di panginepan khusus nu aya di eta tempat. Gancangna carita kira-kira wanci rumangsang di pepanggungan teh si Kiwari katingali si Tarman salaku adipati di eta kadipaten Lingga sekaligus anu boga acara. Keur biantara muka eta acara sampurasun atuh kaula Sutarman jadi dilaga ngaturkeun rebo nuhun laksaketi kabingahan ka para panitia rehna hiburan ngadu hayam di ieu tempat bisa dilaksanakeun kalawan lancar atuh para tamu undangan nu parantos kersa kehadiran oke ngiring ngaramekeun ngareuheulah kana ieu acara ka para tamu agung nutos kersa hadir sim kuring ngahaturkeun wilujeng sumping atuh oke ngahaturkeun rebu nuhun kana ngiring ngaranana ngareuheulah ieu acara atuh itu deui kan walalajo ka para panonton rahayat kula khususna umumna kum ka anu sami milu lalajo kaula ngahaturkeun wilujeng nyakseni. Kitu da ku kieu na ieu acara. Mugia tiasa kahibur atuh. Sakitu ti kaula. Sutarman jadi laga salaku adipati. Ieu kadipaten ngawilujengkeun ieu acara dibuka atuh. Ger atuh lalajo teh meuni surak. Malah maka tingali anu keprok ting saruit aya oge anu ting corowok. Hursey, hursey, acara geus dibuka euy, hirup Kangjeng Adipati Sutarman euy, hirup. Kangjeng Adipati hirup. Hidup Kangjeng Adipati hidup. Hidup euy, hidup. Kangjeng Adipati Sutarman, hidup Sutarman. Cik eta anu lalajo. Ih, lain Sutarman sia teh heuh. Sutarman kitu. Sok kamana wae si Leing mah. Ayahnya Kang, aduh poho bakat tingku bunga. Hanya Kang yang Adipati Sutarman, lain Sutarman maksud deh. Cik eta nu lalajo atuh gitu deh ayah. Lalajo di pihak AWW. Alah, acara teh geus dibuka nyai ku Kang yang Adipati Sutarman iya. Teta akan bakal dimimitian alias dikawitan. Cik eta si Ece, anu ngaran
Cik Ijot, saya cari takah Nyi Imas. Anya Cik, abi kita tadi kira seperhatikan tamu undangan Cik. Alah, menikah ragahnya Cik. Aduh, kabayang weh, menunggu salaki kepada kegeden, kepada kepangagung. Aduh, mati bahagia Cik. Ih Nyai, panyate Cik Wungkun itu tadi merhatikan kata para pamilon teh. Anya, garagahnya nyainya, aduh, abang para gadian wungku yang para pangagung, menikah was menikah pantas, pokoknya mah, hayang nanti deket nah, ah, namun tidak deketan mereka dikicipan wae ku ece, sugan wae ayah ruka cantol, anu masih lerengohan mah, ah, si ece masuk ke mana wae atu ce, nampak teka deketan kayu itu atu. Jeng arek dikicipan segala rupa. Ah, mau ngedayakan atu ce. Kata cah kuritakan kawas urang mah. Urang mah ukur impian we ce. Boga salaki seperti mareneh-neneh ce. Ih, Nyai ulah letik hati iya. Tinggal ikan we kumah ketak ece. Bakal dikicipan ku ece mah. Ku dikicipan oge. Bakal katarik hati kepentang rasa asmara agama ku ece. Bakal iyer, pokoknya mah. Kak Ece teh bakal nikah bogoh. Tak itu. Ah, sapira aku atuh ce. Ih, ada si Nyai. Kicep teh ya, atuh Nyi pikiranen. Nya kicep naon gitu ce. Anya abi mah teh ngartos ce, sapira ge kicep kapan? Ih, lain sabarang kicep. Tapi kicep anu aya maunan. Kicip ece teh, kicip sila geterep. Mudi kicipan teh bakal masket, bakal napa ketarik. Hati ku ece, nanjan rupa ece basajan. Pasti weh nunggu si kicipan ku ece mah. Paman ningali ece teh bakal kawas bidadari, Nyai. Oh, gitu ketan teh ce. Nah, anya gitu ce, abi mah terpercaya. Ih, manja menit terpercaya ka ece. Ece mah teh gak bohong, Nyai. Hayang bukti, Nyai teh. Hayang bukti nyata gitu, anya bubuk roti kana mata. Anya atuh ce abi mah yang bukti atuh. Hayang wae cikan ku ece wang buktikeun. Tuh. Loba lalaki anu karasep Nyai. Anya ce sok atuh hayang nyaho tapi ih tinggal ce. Naon Nyai, itu aki-aki nu teh tadi melong wae ka ece. Malah mah tuh si aki teh kawas anu gumah sep ce. Bagohan beren ka ece. Alanya. Agak gitu jumulun teh meni gumah sep gitu. Malau ngeteh meni kawas sayang ngaronto ka ece teh. Kurang ajar tah. Diwaras ya tuman ku ece mah. Nyari kuman di mah kumahaken gitu ce. Maka dikece apa Nyai takut eta si lala aki-aki itu jumulun teh. Tinggal ikan mah ya ku ece mah. Maka diwarah. Sabab. Lamun lalaki dikicipan ku ece sekali, tangtu bakal ngali ece teh kawas bidadari. Tah, lamun dikicipan kedua kali ku ece, pasti bakal bogohan akar. Lamun dikicipan tiru kali, enya kicipan ke tiru kali, eta lalaki bakal kaedanan, kepeng-peongan ku ece. Kan bayi lamun dikicipan naloba, lebih tiru kali mah, bisa masa bisa menjadi edan. Lalaki teh bakal edan beneran, Nyai. Banyak itu ce, nyak dikumahakan eta aki-aki teh, tinggalikan ku ece tinggalik waliwara. Terus masih ece teh ngadeketan eta aki-aki, berepok terus cacarita. Hei ece, hei aki, nyak dia tinggalik kuring ya. Cek si ece baring ece pan ka si aki sakali, bener we tumarap na ka si aki mah, ditinggalian ate jadi roba. Kawas ningali bidadari we nuturun ti kahyangan. Aih, pisah laki itu tempuan aing teh. Kapan aing diker maratikin Nyi Ijot? Ayah, nah jadi beda dari. Wiraku gitu nu turun tak ya kaiti kahyangan mah rek bilu lalajo. Karena iya acara, onamanan mah, ayah. Aduh, ayah, can mangi weh, nusak itu gelis rajunit mah. Jangan kupayan di kaing, aduh. Cik si Aki bari molohok, mata si meten.
Terus mamanya teh lempang deketan nyamperkan. Hei juga nyai, alah. Terus ya kita sabada nyamperkan ka eta Cik Ijot. Ku Cik Ijot teh dikecepan deui anu kadua kali na. Hubuh we atuh. Barang sajroning leumpang si Aki, nah hatena teh aya rasa bogoh. Nu tadi nama ku resep we ningalikeun ka eta Cik Ijot. Kiwari mah eta rasa eta teh beuki kuat. Jadi aya rasa bogoh sagala. Aeh. Nah, aing debet jadi bogoh ka eta bidadari. Saha nu teu bogoh atuh ningali awewe anu jiga bidadari mah sanajan aing geus kolot kieu. Umur 7 hiji, sumangat 17 tahun. Atuh barang dikicepan nu katilu kalina mah eta si Aki teh katingali menika pengpeongan malahan mamboga maksud pikeun ngawin eta Cik Ijot, anu ketinggalin hati kawas bidadari bae. Aduh, sayang Nyimas. Ite Nyimas Ijot gitu. Enya kuring mah Nyimas Ijot. Alah, mani jiga bidadari. Aduh, iya akang acim deh ya, Nyi. Aduh, darling, mugiawe kersa ditikah ku Aki. Cik eta si Aki maneh nate. Terus terang bae ka eta Nyi Ijot. Oh, jadi Aki teh yang dikawin ku Abi nya. Tinggal kegelisahan Abi gitu, anu kawas bidadari. Alah, kawas bidadari nyai. Tetela, nyai teh geuning geulis ka wanti-wanti, endah ka bina-bina teuing. Alah. Atuh ningali kitu mah eta Nyi Imas nu nyaksian. Karena eta kajadian colohok we, tetela. Bener cenah kicep Nyi Ijot teh mani manjur mani langsung eta si Aki teh nepikeun ka pengpeongan. Anaknya geuning hebat pisan eta kicep si Ece teh. Leuh eta si Aki kawas anu ka pengpeongan kitu. Tapi barang dikicepan deui ka opat kalina ku Nyi ku Cik Ijot eta si Aki teh ngaradak katingali robah. Kiwari masura seri sorangan kawasero. Malah mah engklak-engklakan sagala. Bari ngocomang teh para ruguh ngomong nanti kamana we karep. Puguh we atuh Nyi Imas teh bagi kaget. Kitu deui nu lalaju anu sejena. Nah Aki teh kawas anu geloknya. Tutututu alah. Au. Duh sayang Ijot. Hate akang geus kumejot. Iya geus ngabur rayot. Alah geus ngagayot hayang nyomot kanu geulis. Hei. Hayu urang kapa lebe. Hei ucang angge di pa lebe. Alah diudag ku anjing gede. Ae nah ka mana ari Nyi Ijot? Ye di dieu mah geuning eueuh Nyi Ijot. Aduh si bidadari si geulis ka mana? Nah, ditinggalian aing teh robah. Ih, di dieu mah monyet kabeh. Ih, monyet ih. Teu ngabagegan ih. Eung ang. Teu si Aki teh kawas nu gelo we, bari engklak-engklakan. Puguh we atuh Nyi Imas teh, tinggal dikitu manehna teh teu mikeun. Lamun eta Aki Acim teh nepikeun ka gelo beneran. Alah, eucenah jadi kitu atuh. Tutu Cik Acim teh kawas anu jadi gelo karunya atuh ceuk. Gantuman nyai sina karasaeun teh Aki-aki teh nurus tunjung. Diwarah ku eceuk. Tapi ulah nepi ka kitu atuh ceuk. Gewat geracageurkeun ieu. Kumaha lamun ngamuk ngacaukeun ieu tempat? Pasti acara teh bakal kaganggu atuh ceuk kumaha lamun ditewa ku prajurit kadipaten ceuk. Buru-buru geracageurkeun. Alah, ayahnya nyai, aduh, karunya, aduh, gua nu bikin kedetewak teh si Aki Acim. Tengah tuang cagerikan gua aja. Koloyong, Cik Ijot teh, gua dimana nyamperkan ka eta si Aki Acim. Karena caprak we, surak seri bari engkelak-engkelakan. Gap wae banget, nanti diusap. Kulengen eta Nyi Ijot, atau Cik Ijot, puguh we, ingat usap mah. Si Aki teh ngadak cicing,
kurka tingali we palha polohok kawas jalma anu can kumpul pengajian anak. Tapi lila kalilaan mah si Aki teh mimiti sadar. Ae nanaonan aing teh but engklak-engklakan bie teh. Ae kamana ari bidadari teh? Ieu mah enya nyi ijot ieu mah naon Aki nanaon tuan teh engklak-engklakan jeung hulang-hulang kitu. Aya naon iya tu Aki aya naon? Ih henteu nyi. Puguh ieu sirah Aki teh jadi lieur teu puguh. Matakna iya ulah kamana wae tah gaduh panon teh. Ulah perhatikeun wae ka abi, tuh perhatikeun mah pakalangan tuh. Tinggal di panata acara geus diantara. Cik eta Ci Ijot. Bener we di pakalangan teh di papanggungan kiwari aya nu keur biantara. Tetela nu keur biantara teh talerian ti Si Kudil muka peto jadi panata acara dina eta acara. Campurasun mangga saparantosna nguping sambutan ti Kangjeng Adipati Sutarman Jaya Dilaga Sim Kuring pun Kudil ayeuna bade muka atawa ngawitan ieu acara periyogi kauninga rehna para pamilon teh anu hadir teh nyaeta 20 urang luyu sareng undian eta hayam bakal diadukeun sakumaha lawanna masing-masing kalebet si jelug anu salaku jago anu diunggulkeun tah kitu ku kituna mangga ka para pamilon anu munggaran nyaeta Tumenggung Adijaya anu kagungan hayam adu anu nalah si Bima geura sajaga diri pikeun mayunan Raden Soman anu kagungan hayam si Garung supados majeng ka pakalangan cik eta Si Kudil keur atuh lalajot teh surak di bae kiwari mah para pamilon anu munggaran teh geus nararangtung jaga diri pikeun maju ka pakalangan. Oi si Mimitian oi wah eta hayam Kangjeng Tumenggung oi anu ngaran si Bima makanya hareupan si Garung cenah oi kira-kira cek maneh maka menang sah aja lamun diadukeun jeung si eta si Garung jeung si Bima. Eh cek aing malah hei si oi sarua oi tinggal ieu mah alus hayamna pada-pada gede lah tuh tinggal ieu mah kapakalangan oi. Eh nya hese oi sarua pada gede na pada alus tinggal itu hayam aralus atuh da ieu pada gedean mah oi lain hayam sambarangan hayam kokna oge teu cara hayam urang oi. Yang gak jual lanjuan weh tinggali hoi kiwari mah haritan pamilon anu munggaran tinggis pada nyekelan hayam ngis adu harapan pok atuh harita tu menggung Adijaya teh cacarita hahaha. Sok ah darurang mimitian Soman hayam kula bakal diadukeun jeung wilaing ya siap Kang lah si Garung ge geus teu sabar puguh ye hayang ngerubuhkeun si Bima. Hehehe Balah kakak ujub jeng tak kabur Kang sebab si Garung lain hayam sembarangan. Gampang sih heh si Bima ge bisa eleh ku si Garung lain hayam sembarangan. Kapan geus ka sohor si Bima teh hayam anu gede tanagana rosa pisan Kang tukus lain ngabinti ge ta si Garung teh mau terumpat. Ah Kang wang buktikeun lain mah Kang dar ah tugas gitu mata si Raden Soman hayam nanti geus dilepaskeun gitu deh hayam Tumenggung Adijaya si Garung jeung si Bima kiwari manggis ting serenteng atau tinggung sila gapruk ceprot pada silih bintih silih si ketingali si Garung teh ngabangkieung tetela si Bima terosa pisan tanagan tenggeulana teh kuat naker. Tapi si Garung ya lain hayam biasa. Mari nanti ukur ngebangkin, mari mancuhkan di tangtungan anak. Mari gancang sadar karena kayaan. Mari ribut ngegalaprak narajang di ngutamakin kecepatan gerak najing kalincahan dina panarajang. Jang ulah nepika kabenangan deiku eta si Bima. Kalayang awak nanti kiwarimah ayah disalurin si Bima. Ceker nak. Rek ngababuk. Itu disiin rek nyorocos karena sirah.
atuh si Bima teh kapaksa ngalalapkeun huruna leplos. Teu beunang, tapi gerakan si Garung teh harita teh ukur gerak tipu bae. Mancing karena konsentrasi eta si Bima. Sabeuteuh kanyahoan harita teh awak si Garung anu ngakeulaweur nyaho-nyaho geus aya ditukangeun si Bima. Nah, atuh ari kecok teh pamatukna, macok karena eta bujur hayam. Kecok, kecok. Ugoe atuh eta hayam teh ngaran si Bima mani nyarieun. Bujurna mani karepikeun ka ngarempod. Saterusna mah ribut ngagajleng nyingkahan rada anggang, da sieun dipacok deui baolana. Si Bima teu daek cicing harita katinggalina teh. Aceleng-acelengan ngararasakeun bujurna anu nyeri, da eta we nepi ka getihan atuh. Barang si Garung nyarentang deui manehna teh. Kiwari mah teu jajem, teu gembleng nyang hareupan musuh teh. Sabab masih keneh karasa nyarieun bujurna. Sabatai panarajang si Garung teu bisa katadah sapinuna, ari ceprot, cilebet, ceprot, cilebet. Keok, keok. Si Bima teh kabeunangan. Manehna teh rubuh ngapangkieung, tapi ribut cengkat deui daya tahanna teh kuat. Gura giru manehna teh nangtung deui mancuhkeun di tangtunganna. Tapi harita si Garung anu boga longkrang pikeun ngasupkeun di panarajang. Cedelat kalayang hiuk ceprot ceprot. Kiwari mah ngapintihan karena sirah eta si Bima rokaya ari dibintih. Sirah mah rada karasa lieur eta ku si Bima teh. Lanjan mibanda daya tahan anu kuat rada we harita teh sirah nanti ilag-ilagan bangun anu lieureun. Eta si Garung teh kiwari mah beuki menang angin ningali musuhna katingali kawas anu geus lieureun. Ribut ngalayang di ngagalaprak deui. Kiwari mah ceker kenca katuhuna teh ngajebrot kana dada. Hiuk celabet celabet. Puguh we atuh katuhuna merapna ka si Bima. Senajan kuat aya terus-terusan ditarajang mah ku si Garung. Akhirna mah eta si Bima teh nyerieun. Hayam teh kekeokan bari terus lumbat ninggalkeun pakalangan. Puguh we atuh keur lumogana teh mani. Coloh kage tetela cenah si Bima nu kasohor hayam anu rosa tanagana teh eleh ku si Garung. Nah Bima ada kakalaka kabur sia teh teh ka mana sia teh keur aku ninggalkeun pakalangan sia tos lain satria wae sia teh ngarakeun aing sia teh tumenggung adi jaya manehna teh wirang sabab hayam anu diunggul-unggulna dudu unggul kana teh nya si Bima tetela geus kawon malah mangejat ninggalkeun pakalangan. Kawas hayam kabiri bae. Hidup sia. Aduh. Tetela maneh teh unggul euy Garung. Pinteran oge sia manarajang teh kana bool. Pinter satehi maneh euy. Hayu ah. Geus unggul euy mah. Cik eta Raden Soman bari ngelek di hayamna. Atuh ari geus puguh kitu maka nyaoan saha anu unggul. Teh si Kudil teh harita teh biantara deui. Parantos kauninga ku urang sadayana rehna hayam kagungan Raden Soman nyaeta si Garung parantos rengse tarungna kitu tah ngelehkeun hayamna eta si Bima kagungan tumenggung Adijaya ku kituna ngawilujungkeun ka eta Kangjeng Raden Soma anu pantos unggul. Atuh nu lalajo teh surak amal-amalan di we. Hidup, hidup si Garung euy, hidup. Hidup Garung, hidup. Si Garung hebat euy. Hebat si Garung, hebat. Sikeun lalajo atuh eta si Raden Soman teh manehna teh gagah leumpang na mani dangah bari ngekelek eta si Garung. Sabde teh langgeus unggul dina patarungan anu ngunggaran. Saterusna mah si Kudia teh biantara dibe ngabejakeun pamilon anu salajengna. Tah ayeuna mah urang teraskeun wae kana pamilon anu salajengna. Kituna supados ka pamilon anu salajengna tatan-tatan saya gadiri supados maju ka pakalangan. Tong hilap hayamna dicanak bilih hilap. Cek si Kudia
Ujang tumah poho jang piraku ngaruh hayam tumah hayam. Ada ujang kumaha? Cemuhun bisi hilap we ieu mah ngemutan. Cek si Kudil. Karenge cek si Kudil teh cenah. Pamelon anu saterusna nya eta Raden Wijaya bakal nyang hareupan Raden Nala. Raden Wijaya teh ketingali ngelek hayam anu warna buluna teh bodas, hayam teh ngeplak bodas, jawer tingali beureum ngan bae sarua kawas hayam Bangkok kan ieu mah buluna teh bodas. Beda deui jeung Raden Nala. Hayamna teh ketingali warna teh semu hauk jeung ketingali begang. Tapi najan hauk jeung begang teh eta hayam teh memang hayam adu. Tingali buluna teh geus turun deuweul. Kitu namareun geus pangalaman sering diadukeun ku nu bogana. Atuh geus kitu mah Raden Wijaya kitu Raden Nala pada-pada ngabarkeun hayam. Hayam naki wari manggis dilepaskan serenteng kiapruk jeprot jeprot garapak siri bintih siri sii pada-pada metakin kapisan masing-masing kagunakin kemampuan sewang-sewangan eta hayam teh siri bintih we tapi can ayam ukanya hawan saha nunggu eta hayam anu rupana bodas teh tetela boga kaistimewaan nyata lincah dina gerakanna teh. Oge teungeulan anu pohara tarikna ting hariuk. Tapi pikeun eta hayam nu hauk bogana Raden Nala. Gerakanna teh cepet oge sarua pada rikat. Sok sanajan hayam megung tapi ari tanagana marosa, ari dua bentrokan kakuatan geus bisa disinggahan deui. Hiuk ceprot ceprot. Darik deuk warna teh pada-pada mundur ka tukang tina tanagana mah saimbang geus kitu patililah harita hayam teh geus nyerenteng di be pada-pada silih daraja ciuk jeleprot jeprugak pruk jeprot dua hayam kiwari mamataken sihna pada-pada hayang nusuk kana genggrong tawa telihna tapi pada-pada rikatna atuh nepikeun ka sakitu kalina hayam teh can kanyahoan saha anu bakal unggul geus sababaraha waktu tina sababaraha jurus geus dipetakeun katingali kiwari mah eta hayam rupana bodas teh geus kateter da eta we katingali kuluna geus getihan jawerna katingali mani tepikeun ka geuneuk tari balas kabeunangan ku eta si hawuk. Sabab eta si hawuk teh tetela dina karikatan gerakna leuwih unggul unggul dina awak anu leuwih leutik jeung megang ku kituna gerakanna teh cepet naker beda salapis ipis jeung eta hayam anu rupana bodas bogana Raden Wijaya ada geyebet meureuna katurung geus leuseuh tanagan ku kituna tenggilan-tenggilan eta si hawuk teh beunang pisan kana huluna. Uguwe eta hayam eta nu warna bodas teh bogana Raden Wijaya. Kiwari bae unur-unuran kawas anu geus teh sanggupeun neruskeun deui eta patarungan. Kunaon ai mane teh oi? Kawas anu geus unur-unuran sia. Maju sia teh maju tong ngarakeun aing sia euy. Maju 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 maju. Cek eta Raden Wijaya. Tapi teh hayam teh di hayo-hayo sangkan maju ge kalah kamugan, tapi keun kacrot, bikin kamodol. Uguwe atun moga nanti kalah ke amakun. Ay, siya mah kalah ke modal siya. Dipuncit siya kudewe ke. Yang dipuncit siya teh. Uguwe atun ada di sini siya dan mah. Tahayam deh lumpat. Gerapak. Beretak. Ninggalkan eta pakalangan. Ulala jongge surak di be tetela. Si hawu kiwarimah anu unggul. Itu jeng kitu we kiwarimah patarungan. Di pamilon ayat 20 orang tes diadukeun. Rupa-rupa hayam geus diaradukeu. Tetela. Dirinya teh geus kapanggih. Hayam anu istimewa ukur sababaraha hiji hayam anu nyongcolang. Ieu hal teh anu jadi bahan perhatian pikeun ulalajo. Sabab eta hayam teh ukur aya 3
anu alus teh, anu memang boga keistimewaan anu hebat. Ayeuna nama eta anu tilu teh kaasup si jelug bakal diadukeun sakumaha undian anu geus dijieunkeun eleuh mitra waktosna parantosnya kapan dinya. Jagela urang tuna jejer cerita si jelug hayang mah ka di urang taaskeun dina siri anu salajeng atuh hilap di like di komen oge di subscribe di subscribe supaya tabis manco oge kasumangatan emang dina anggoni ngadongengkeunana. Atuh saheulaanan emang pamit, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.